Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun mitra kaum dangu, para mancomania, salam dunia. Tepang dangu deui sareng aki di acara anu maneh tangtos namanya. Nyaeta dongeng Sunda di channel Tepas Sunda. Masih neraskeun hanca anu katunda dina jejer lalakon Gandrung Sukma Sanjaya. Aina tetos dugi bagian ke-64. Kumaha lalakon singa bodong satrasna nasibna bakal rengseknya di Pulau Baliung atau napi kumaha urang Bandungan bae sakedap deui. Daramang sadayana, alhamdulillah upami daramang manya masih saraum, alhamdulillah upami masih saraumnya. Insyaallahnya dugi ka tamat para mancomania sadaya mah saroleh balageur pokona mah. Mugia sadayana tetep aya dina panangtuyungna Gusti Allah. Aya dina kajembaran manahnya, aya dina kasayan sagala rupina pokona mah. Dipaparinan kagampilan sagala rupina komo di sasih saum ieu nya. Sasi anu pinuh ku sagala rohmah, sagala hikmah, oge sagala rupinanya pokona mah. Sasi pangsaena diantara sasi-sasi anu sanesna. Kanggo anu nemean pisan manco, nemean pisan ngadangukeun mangga ulah asa-asa pamirsa di subscribe wae nya, ditoel palebah tombol loncengna supados aya notifikasi upami akin raskeun hanca dongeng. Hatur nuhun kasadayana anu parantos subscribe, like, komen oge nge-share dongeng-dongeng akinya urang sasarengan ngareureuh seni dongeng Sunda. Seni ditinggal karuhun urang sadaya kusaha deui ngareureuh nanya upami sanes ku urang-urang sadaya. Urang Sundana da moal kersaeun urang Inggris mah bahasana ge teu ngartos cenah. Kumargi kitu hayu ah urang paeuk-eueuk leungeun sasarengan aki nu ngadongeng para mancomania sadayana anu ngadangukeun nya. Aya nu saena candak anu kirang saena mah didamel eunteung we supados urang ulah dugi ka nincah kana jalan lepat kitu panginten. Ambarkeun deui samakna atuh sor bajigurna sareng aya rarawuhanna mangga ah kaparayun sadayana. Prung ah. Ratu Mongkleng neuteup ka singa bodong anu lalaunan nguniang hudang. Tina liang irungna katempo getihan, sanajan teu pati loba. Kayaan simpe saurang ge taya anu wani nyarita. Kumaha kaputusan Nyai Ratu? Cakradanu ngawanikeun tumanya sanggeus dirasa lila teuing simpe. Tapi Ratu Mongkleng teu ngajawab. Hukum gantung we tajal mata di hareupeun balarea. Campa kawungu kalah ka anu nyarita. Ratu Mongkleng mah tetep cicing. Singa bodong pupuringisan sieun dirina bener-bener bakal digantung. Tapi saurang ge prajurit teh taya anu ngadeukeut ka dirina. Kumaha Kanjeng Ratu? Tanya Cakradanu deui. Sabab tita tadi ratu ukur ngabetem. Kieu sabab anjeun anu geus hasil ngalumpuhkeunana kaula masrahkeun hukuman eta jalma ka anjeun
Terserah anjen tangkorak kiber. Cuk ratu mongkleng. Kayan didinya jadi ngadadak rame. Kujalma anu ting kecewis galecok siliharewos. Sigana bae rada heraneun sarta kurang sreg meureun mah kana kaputusan anu jadi ratuna. Anu kalah kamasrahkeun kaputusan hukuman teh nyaeta ka Cakradanu alias Cangkorak Hiber. Cakradanu ge kalah ngahuleng. Manehna bae masih bingung sarta can bisa mutuskeun jeung jalma eta teh anu ditawana. Nah bener dadung amuk atawa lain. Kari-kari ayeuna kalahkan di pasrahan pisan pikeun mutuskeun hukuman keur singa bodong. Beki lieur we karasana. Di teras karaton katempo Campaka Wungu anu renyom kalah ka indungna. Kanjeng Ibu, kunaon Kanjeng Ibu masrahkeun hukuman eta ka jalma anu teu jelas? Kalakah dititah ka Tangkorak Hiber anu mutuskeun? Apan sakedahna si Dadung Amuk teh dihukum gantung ku Ibu? Margi Ibu anu kaicalan dua urang putra, Ibu anu gaduh hak sarta kewajiban ngagantung eta jalma. Cuk Campaka Wungu sewot meureun mah. Ibu geus nangtukeun sarta mutuskeun. Hidap Campaka ulah tepi ka hidep bentroknya jeung Tangkorak Hiber kade. Regepkeun pituduh ti Ibu. Ibu boga alasan anu kuat, engke ku Ibu bakal diterangkeun. Walon Ratu Mongkleng, Campaka Wungu anu teu tarima kana kaputusan indungna turun ti teras karaton langsung nyampeurkeun ka Cakradanu. Tangkorak Hiber, kuring geus nyarita yen ukur kuring anu boga hak pikeun ngagantung eta jalma. Jadi pasrahkeun eta jalma ayeuna keneh. Cuk Campaka Wungu. Anu ngawasa Pulau Baliung teh hindung anjeun Campaka, lain anjeun. Kaula mah ukur nurut kana parentah Kanjeng Ratu. Walon Cakradanu. Nya geus putuskeun atuh gancang, digantung atau dipencet eta jalma. Kaula can bisa mutuskeun. Pokona mah gantung eta jalma, eta parentah ti kuring. Kuring anakna Kanjeng Ratu. Kuring oge boga hak pikeun ngahukum jalma anu geus nandasa lancik-lancik kuring. Cakradanu ngadenge kitu ngahuleng. Ret manehna ngareret sarta neuteup ka Ratu Mongkleng. Kawas anu ngahaja menta tinimbangan Sang Ratu. Ratu Mongkleng ukur cicing kawas anunya tujuan kana omonganana Campaka Wungu. Cakradanu gancang ngajewang pigelang singa bodong saterusna mah diseret di bawah ini ti hareupeun Ratu Mongkleng. Amang mang mang, rek dibawa ka mana kuring teh mang? Ah, ulah digantungnya mang. Duh, tulungan kuring, sumpah kuring mah. Kuring mah singa bodong asli lain dadung amuk mang. Ah, anjeun bakal boga dosa gede mang lamun tepi ka ngahukum jalma teu tua teu dosa kawas kuring. Amang, amang. Jembe sia. Tangkorak Hiber teh terus nyeret singa bodong. Sedangkan Ratu Mongkleng ngaleos lumebet ka jero karatona dituturkeun ku Campaka Wungu jeung si Mata Heulang. Ratu Mongkleng diuk dina korsi singgah sanana anu lega sarta ngawangun mahkota sasaran deanana. Tonggongna harita dipencetan ku Mata Heulang sedengkeun Campaka Wungu diuk di korsi sagigireun indungna bari manyun paromana kuraweud haseum. Hmm.
Dadong amuk teh geus kosong molongpong, teu boga kasaktian naon-naon. Manehna polos kawas orok nu kakarak lahir. Ceuk ratu mongkleng. Campaka wungut teu pati mirosea kana caritaan nu jadi indungna, bibirna kalakah camarut teh manyun. Hidep apal. Sakumaha hebatna Dadong amuk sawaktu manehna datang sarta ngamuk di dieu. Kusabab nyangka ibu nyamunikeun kitab Wedar Kusuma. Tapi tingali di hareupeun tangkorak hiber. Dadong amuk teh taluk, sieun sarta surut. Kawanina nurut pisan malah mah kana parentahna. Maksad Kanjeng ibu teh kumaha? Kadenge ayeuna mah campaka wungu nyarita. Manehna Malik yang hareup ka indungna. Dadong amuk geus diperuhkeun sapinuhna sarta dipusnahkeun sakabeh elmuna ku tangkorak hiber. Ukur jalma anu mibanda elmu lebur samudra anu bisa ngamusnahkeun elmu lawana tepi ka kosong molongpong sarta jadi kecing jeung bodo. Maksad Kanjeng ibu teh tangkorak hiber mibanda elmu lebur samudra sarta digunakan ke Dadong amuk itu. Enya campaka ukur jalma anu mibanda elmu lebur samudra anu bisa ngamusnahkeun sakabeh elmu-elmu lawana. Tapi asa pamohalan tangkorak hiber teh tiasa mibanda eta elmu Kanjeng ibu. Naha ibu gaduh buktosna? Buktina sawaktu napas naga ibu dibekahkeun ka Dadong amuk, napas naga ibu teh henteu ngabentur tanaga jero atawa elmu kasakten anu dipibanda ku Dadong amuk. Napas naga ibu ngeplos kitu bae kawas neumrag gentong kosong taya eusian. Sigana bae sawaktu adu hareupan dibasisir jeung Dadong amuk, tangkorak hiber teh ngaluarkeun elmu lebur samudra. Tepi ka Dadong amuk elmu na musnah sarta kalakuanna kawas budak bolon. Ngahuleng campaka wungu ngadenge katerangan tindungna. Lain ukur campaka wungu hungkul, si mata heulang oge milu ngahuleng, tepi kateka rasa leungeunna teh eureun mencetanana. Kakarak sanggeus ratu mongkleng nepak tak-takna sorangan, mata heulang mencetan deui lalaunan. Ibu apa lamun tangkorak hiber karak anyar-anyar mibanda elmu lebur samudra. Manehna nyumputkeun eta elmu teh digunakeun ka sasaha. Ukur ka Dadong amuk eta elmu teh digunakeun eta ge meureunan mah. Kawasna bae ku sabab kapaksa. Tapi Kanjeng ibu, tangkorak hiber teh apanan aya dina kakawasaan Kanjeng ibu. Kakawasaan hungkul teh teu cukup pikeun ngalawan elmu lebur samudra. Elmu ibu, elmu hidep, elmu na mata heulang sarna elmu sakabeh ponggawa hebat kerajaan urang bisa ngadadak leungit lamun seug adu hareupan jeung tangkorak hiber sarta tangkorak hiber teh ngagunakeun elmu lebur samudrana. Hidep kudu ati-ati campaka. Ulah tepi ka adu hareupan jeung tangkorak hiber sabab elmu anu menang hese capek ngalap teh bisa ngadadak musnah taya sesana. Ngageter atuh hate campaka wungu dirina jadi seber lamun kudu adu hareupan jeung tangkorak hiber. Tangkorak hiber aya nanti jadi jalma anu paling bahaya pikeun urang sararea. Ngeleuwihan siluman tujuh nyawa anu hayang ngawasa Pulo Baliung. Saur abdi mah kakawasaan Nyai Ratu teh tiasa dianggo pikeun nyingkirkeun tangkorak hiber. Kadenge mata heulang milu nyarita. Kumaha carana mata heulang?
tanya Ratu Mongkleng. Pasian tugas tangkoraki bernak ku tugas anu butuh lalampahan jauh pisan serta butuh waktu anu mang tahun-tahun pikeun ngareng sekeunana tapi kangkena dirina teh tiwas sorangan ku umurna anu terus ngolotan. Cara eta memang keur dipikirkeun ku kaula oge tapi urang teh masih butuh kana kekuatan sarta tanagana tangkorak hiber pikeun yang harepan gempuran siluman tujuh nyawa lamun ku urang dititah indit jauh ayeuna kekuatan urang teh pasti ngurangan. Tangkorak hiber teh kawas barang anu dipiceun lebar dikukut ngebahayakeun nya, cek Campaka Wungu. Kumaha upami urang nyiapkeun heula we atuh pasukan anu kuat pikeun yang harepan siluman tujuh nyawa sarta anak buahna. Sanggeus beres urusan jeung siluman tujuh nyawa nya nembean tangkorak hiber dipasihan tugas anu berat, cek Mata Heulang deui. Alus oge pamanggih anjeun teh Mata Heulang. Ratu Mongkleng, Campaka Wungu jeung Mata Heulang teu apaleun. Lamun maranehna teh sabenerna mah ngaributkeun pepesan kosong alias paisan kosong. Sabab tangkorak hiberna mah boro-boro mibanda elmu lebur samudra ngadengena oge manehna acan pernah. Tangkorak hiber justru ngarasa sieun ku Ratu Mongkleng lamun seuk dirina teu nurut kana parentahna Campaka Wungu. Tangkorak hiber teh ngagusur singa bodong ka hiji alun-alun leutik. Didinya geus aya tihang gantungan jeung saurang algojo anu nungguan. Si algojo buligir awakna badag teu make baju sarta ukur make calana hideung. Beungeutna teu katembong sabab sirahna ditutupan ku kain hideung ukur panon liang irung jeung biwirna anu katembong teh. Eta tiang gantungan teh memang ngahaja dijieun di alun-alun. Geus aya kana 10 nyawa anu leupas di eta gantungan. Di antaranana nya musuh-musuhna Pulo Baliung. Aduh, mang, kuring ulah digantung, mang. Singkarunya, mang, aduh, ka kuring-kuring mah jalma teu boga. Jeung teu boga salah deh, mang, singkarunya, mang. Mang, ma, dulungan kuring, ma. ma, dulungan ya, ma. Singa bodong ngadeg-deg. Ningali gantungan di alun-alun jeung algojo anu siap ngagantungna. Tangkorak hiber sanajan awakna ukur tulang dibungkus ku kulit tapi tenagana mah jauh leuwih bedas jeung rosa dibandingkeun singa bodong. Sakali ngalungkeun ge awak singa bodong teh ngalayang, kubrag, lagrag di sisieun tiang gantungan. Singa bodong nyuuh di sisieun tiang gantungan, gep dua leungeunna ditewak ku algojo saterusna mah dikatukangkeun raketak bae di talian ku tambang anu kuat. Singa bodong teu bisa hojah, ukur bisa tetere jalan, hayang leupas tapi tambang teh kuat kacida ngabeungkeut dua leungeunna. Ma, aduh ma, aduh teung teingeun ma, ieu nasib diri ma. Ma dulungan kuring ma. Ma, kuring rek digantung ku deungeun-deungeun ma. Aduh, naon ieu teh ma teh nyiram naon atuh baheulana ma nepi ka goreng-goreng teuing nasib kuring ma. Padahal kuring teh teu boga salah naon-naon. Tobat. Singa bodong kalka curik bakat ku sieun. Tangkorak hiber ngahuleng hatena jadi tambah ragu jeung bimbang. Wujudna bae anu siga dadong amuk teh geuning tapi kalakuanna jauh pisan. Aing geus salah ngahukum sigana. Manya anak buah siluman tujuh nyawa jebleh kawas kitu bari gegerowan ka irungna malah
mendingan ge aing teh ingkah ah di dieu daripada kena kasalahkeun di ku sabab sieun kasalahan leungeun sarta sieun kasalahkeun Cakradanu teh mutuskeun pikeun init ngajauh ti alun-alun. Karake sababara lengkah manehna init tapi lengkahna jadi kahadang. Kahadang pisan ku rombongan Ratu Mongkleng Campaka Wungu sarta para pangawal anu datang ka alun-alun ngiringkeun sang ratu. Kumaha eta jalma geus digantung? Tanya Ratu Mongkleng beri imut ka Cakradanu. Abdi ngandos titah Nyai Ratu salajengna, walon Cakradanu bari rengkuh hormat. Apanan kaula geus masrahkeun sapinuhna ka anjeun panglima? Yen hukuman eta jalma teh kumaha anjeun? Anjeun ayeuna mah anu boga kawasa. Cakradanu ngagebeg atuh bari ngahuleng sabab Ratu Mongkleng teh nyebut panglima ka dirina. Aih, kaula teh pohonya. Can merenya hoyan anjen teh ku kaula diangkat jadi panglima kerajaan Pulau Baliu. Cakradanu ngarenja greuwas sarta pinuh ku kaheran. Telepat sasauran Nyai Ratu teh disim abdi mah teu pantes kangge janten panglima. Abot nanggung abot nampina seun. Henteu salah. Anjen pantas jadi panglima, malah malewi pantas nyandang gelar singa Pulau Baliung. Aduh, ampun Kanjeng Ratu. Gelar eta teh langkung abot, langkung teu pantas kangge diri abdi mah Nyai Ratu. Paman panglima, Kanjeng Ibu teh masihan jabatan panglima kumargi paman. Parantos ageng pisan jasana. Parantos tiasa newak sareng meruhkeun dadung amuk. Tampi bae paman, pangkat panglima pantes pikan disandangku paman. Cik Campaka Wungu milu nyarita, Campaka Wungu teh nyaritana leuleuy sarta sopan. Sikapna oge rubah pisan teu cara biasana. Ayeuna mah daek imut sarta dareh deh naker ka tangkorak hiber. Tangkorak Hiber beuki ngarasa aneh ku sikep ratu jeung anakna. Lain Ratu Mongkleng sarta Campaka Wungu hungkul anu rubah kitu teh dalah mata heulang anu biasana sinis ge ka Cakradanu harita mah seuri bari pok nyarita. Paman Panglima wilujengnya paman parantos diangkat janten panglima kerajaan Pulau Baliung. Paman sagedahna bungah sarta gumbira ieu teh hiji anugerah anu kalintang ageungna ti Kanjeng Ratu kangge paman. Paman kantun ngabuktoskeun bae ku sikap satria sarta gagah yen paman teh memang sapantesna janten panglima kerajaan Pulau Baliung. Sakali deui wilujeng paman. Atuh beuki heran jeung beuki hemeng. Pikeun Cakradanu mah sabab sakabehna gegedean keraton Pulau Baliung tera rubah. Wayahna tarima kanya ah kaula. Ngadenge ratu nyarita deui kitu. Anu kabayang ku Cakradanu mah ajian nyarung sum daging. Manehna sieun pisan lamun seug Ratu Mongkleng murka sarta nibankeun deui eta teunggeulan ka dirina sabab dirina pasti tiwas lamun kakeunaan deui eta teunggeulan. Kukituna teu loba deui carita. Rangkuh hormat deui bae Cakradanu teh bari terus nyarita. Upami ieu memang keputusan anu sae ti Nyai Ratu. Isum abdi nampi kana ieu jabatan. Hatur nuhun pisan.
Antuk nama Sagradanu teu narima sabab kabeh ge ngadesek ka dirina sangka narima jabatan jadi panglima di Pulau Baliung. Utamana manehna sieun ka Ratu Mongkleng sabab lamun segratuna eta amak atawa murka nyawa anu jadi taruhanana. Panglima, di mana eta tahanan teh? Kaulah yang nyaksian manehna digantung? Ceuk Ratu Mongkleng deui. Di tihang gantungan mah di Borogod ku Algojo. Walaun Cakradanu. Cakradanu jadi balik deui ka alun-alun bareng jeung rombongan Ratu Mongkleng. Barang srog galun-alun kadenge aya anu ngajerit. Waduh, cina kaya si Algojo sigana yeuh. Ngagandung eta jalma teu nungguan deui parentah. Tapi naha rakyat anu lalajo barubar lompatan ieu teh. Geuntes Cakradanu sawaktu manehna ngadenge suara anu ngajerit ti arah tihang gantungan sarta satuluyna nempo jalma anu lalajo teh birat balubar lalompatan. Barang srog kaharupun tihang gantungan Algojo katempo nangkarak bengkang dina dadana nancep hiji jamparing leutik. Sedengkeun singa bodong masih nangtung dina tihang gantungan beuheungna geus dikalungan ku tali gantungan. Tapi telilah hiji jamparing ngeblesat nyamber sarta megatkeun tali gantungan singa bodong tersiet berat kubrak. Singa bodong labuh ka handap. Talina pegat. Mata heulang, gancang wawa ini tahanan. Ceuk tangkorak kiber marentah ka mata heulang teu wani baha manehna langsung manggul singa bodong sarta langsung dibawa init. Tangkorak kiber bari waspada nyampeurkeun ka layona Algojo berat jamparing didurut tina dadana Algojo bari jeung amek. Diilikan sakeudeung satuluyna ditembongkeun ka Ratu Mongkleng. Panah pondok, kaula apal saha nu bogana, anjeun apal panglima? Ceuk Ratu Mongkleng. Abdi apal Nyai Ratu, saha anu mibanda ieu panah? Laksanakeun tugas anjeun panglima, kaula mah rek mulang heula ka karaton. Ratu Mongkleng malikeun badana terus lumampah dibarengan ku Campaka Wungu. 10 prajurit ngiringkeun ratu bari ngurilingan. Sarta sayaga bisi ngadadak aya serangan. Tangkorak hiber mah ngajega di alun-alun panonana teup nguriling nitenan tatangkalan di sabudeureun alun-alun. Kusawab taya bae anu nyurigakeun tangkorak hiber ngagorowok. Kaluar anjeun Dewa Racun, kaula apal anjeun anu geus naraja ngabongohan, buktikeun anjeun teh jalma anu gede kawani. Kaluar. Yeuh, buktina panah anjeun anu pondok ieu. Keur kitu, tersiet hiji jamparing pondok ngablesur ka arah dada tangkorak hiber. Siutep jamparing ditewah ku leungeun Cakradanu. Hiuut, Cakradanu ngadorongkeun dampal leungeun katuhuna ka arah tangkal anu tadi kaluar. Kaluar jamparing ti arah dinya. Hiuut, bledag, krekek, kubrag. Dan tangkal segede ping-ping pengas kahantem ku tenggelan jarak jauhna tangkorak hiber. Dina kayan kitu curelat gajleng jlegedeg. Saurang awewe tengah tuh datang kahareupeun tangkorak hiber. Di samping jangkung dikabaya kayas. Lengan kencana ngelek boboko sedangkan lengan katuhuna nyakelan nyiru dina luhur sirahna. Ulah maka-makan mai atuh amang panglima, iuh sok mending oge jajan heula supaya turun tadarah tinggina tah. Aya kolak canil, kolak caw, kolak peyem tah, kolak cangkaleng ge aya tah asinan ge nyanak iuh sok jajan heula antos. Bilih bade apel mah enggaknya tah nomor WA ibi tah bilih bade calling-callingnya.
0877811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 
pohara pamiarsanya. Ku dongkapna bisarwiti, urang cekapkeun heula dongengna dugi ka dieu. Acara dongeng mah pamirsa mung 30 menit kirang langkungnya. Kadituna mah sapertos biasa urang neraskeun ku acara nyaeta silaturahmi atanapi kintun salamnya, maos atensi atanapi aya patarosan anu sanesna bakal diwaler ku aki. Kitu pamirsa sadayana, hatur nuhun ka sadayana anu parantos satya manco satya ngadangukeun. Satya ngarojong kana dongeng-dongeng akinya, mugia wae sanaos bari basajan dongeng aki tiasa jantan panglipur kalbu, pang beberah kana manah, pang repeh kana hate. Saya sahwe nu parantos hadir di bagian ke-63 aya Kang Dani Sujata. Sehat saurna bah sumuhun, amin. Alhamdulillah. Kang Jam-Jam Nurjaman, assalamualaikum waalaikumsalam. PT TNT siap pada mancoki cing sehatnya ki sumuhun, amin. Hatur nuhun Kang Jam-Jam Nurjaman. Salam ti aki kangge sadayana karyawan-karyawati PT TNT anu nuju manconya, mugia lungsur langsar segala rupinanya, lancar rizkina, oge lancar segala urusanana, amin. Kaya Kang Anjar Wibawa anu ku napas naga teh napas jengkol cenanya atuh mongkleng. Kang Dang Suparman oge hadir, hatur nuhun pisan. Kang Dedara ngajampulan ras. AK47 SAG Akbar Sageng Sang Incu. Oh, kumaha Incu? Ah, gentos aku nanya. Nampi tiasa komen deui sauna margi gentos sape enggal dan uka pungku reksak salam salami satu minggon cina tengu pinggen dongeng aki duh manisono cina kasuan ten aki mohon atuh mugi aki na sehat-sehat ulah hatit-hatitnya Incu oge sing sarehat sadayananya. Kang dan tadi Suhayudi ayah atuh nuhun jempolna. Kang Yodi, Kang Yoginya si Jatut Giri WLT Ati Purwakarta. Pantos hadir TTNG anu teras nangkringnya nyarengan aki ti Mandala Wangi. Tewiwin-wiwin anu ti Subang Taiwan atur nuhun tisan teras manco nyarengan aki. Bahagus, Bahagus Setiawan ti Jatihandap Bandung nya. Setia manco waluya dongeng Sunda waluya bah. Kang Muhammad Muklis ya sami saurna ngiring kana paguron remako. Mancoki nyarengan badah subuh jikir sareng ngaos beri kekedengan beres dongeng teh reup deui we nya aduh tibra. Kang Komarde waalaikumsalam rampes damangki alhamdulillah mugi aki oge manco mania sadaya daramang sumuhun amin. Kalian dipasian kegiatan di ngajalankeun ibadah saumna Sumedang ditahuan ki oh tegep ta ditahuan bari dilontongannya deh. Di Majalengkana ya Kang Din Baharudin alhamdulillah teras manconya atuh nuhun. Wilujeng aktivitas saurna mugia sehat sapopoesna amin. Teteh Nuraini Silpina Dewi alhamdulillah hadir teras beribadah saum. Teteh Esther Adelaide anu satia salamina. Teteh Irma Rahmawati habis sahur cenah langsung Sanjaya. Kang Asep Mulyadi Cibiuk Bandung nya atuh nuhun. Kang Dung Ancol oge sami. Wilujeng sahur Mamah Nadia oge alhamdulillah teras sehat raski semua alhamdulillah sami-sami mah. Mamah Andri Karawangnya alhamdulillah teras nyarangan aki. Aya Kang Edi Kanta atur nuhun pantos manconya. Kang Hendi Rustani oge anu di Palih Garut Ciami satu nuhun. Sanjaya asoy pisan jawara tanpa tanding ah prung padungdung. Teliai uluan dari bawel jelang sahur sauna wilujeng sahur semua. Kang Abdul Hamid Jailani oge ngantosan sahur. Kang Atta Hartawan di Tasik Nadras sekantenan sahur. Teis Yuliani mancur teras ke Abu Ihsan nuhun ki parantos nyerangan di tanah Borneo mun sami-sami dupi aki teh dumukna di mana aki di Paneglang kapali nyingcetnya ke arah Tanjung Lesung aki mah ke ujung. Kang Asoy Doran tunuhun penjelasan aki sumuhun sami-sami. Walu ya dongeng Sunda kira sepisan dongeng naki seru gandrung sukma Sanjaya mohon sami-sami. Hatunun pemika tampi madongeng aki Kang Jaya Brata, Kang Anang Brahma oge hatunun ti Jatinangor nanya.
Kang Dodi Wiguna, oke, tras tetel Hatman 143, atur nuhun. Gambar eceng na ngaderes, tras nyarangan aki, atur nuhun. Kang Coki Matador, waalaikumsalam. Aki nasehat tras amin, atur nuhun. Kang Padilah Muhammad, Kang Reja Ali Rahman, oke nya. Mugia aki sakeluarga sing sehat tras, atur nuhun, sukses tras ki, amin. Kang Agus Liga Laksana di ujung merung, aturan cenah manco tras, atur nuhun. Sami-sami Kang Agus Liga Laksana di Bandungnya. Budi Leo Sampurasun Rampes, salam pangwano semun sami-sami. Lami manco nembe tiasa ngomen ki semuhun. Mugia ki sehat tras Abdi Leo ti Soreang, atur nuhun. Kang Leo ti Soreang nanya. Cakat kana ieu siga nama teh jala karupat. Nya hungkul, tos aya bisa mitri atosan meni saktinya. Mohon sakti pisan eta mah tukang kolek teh. Kang Prabu Arjuna nu pokot tras Kang Agus Pemantri oge teteh Linda Imut di Bandungna Kang Andra mau di Dubai na. Bapak Wasiman teh hilapnya tras hadir nyi iteung oge anu cipruy teh ti Bekasi. Imar Pising nembe gabung ki nguping ti Kang Yogi saurna ti si Jetut Giriwil teh langsung disubscribe. Hatur nuhun pisan. Kang Imar Pisingnya hatur nuhun. Kang Daka Panyawangan oge rampes sona hatur nuhun. Amin amin ya robbal alamin. Hatur nuhun pidoana. Kang Rahmat Hidayat oge hatur nuhun pidoana. Entog Mulang Tasikmalaya mancot raski katampi pisan dongeng-dongeng nu dipedar ku aki. Sanjaya Galunggung teh paling sakti di Jawara-Jawara sanesna sapertos Jawara Gunung Salak. Bajigur Sakti Mawar Bodas Jaka Sumirat si Uwel Jawara Alam Goibnya alias si Belong. Upami ngahiji pasti tumpur ta tukang cilok. Hebatnya tukang cilok dikeroyok Mang Ohim. Teteh Hanita Pare Caliki Bisarwiti mah gergelis teh sakti pohara pokona mah tuh. Sakti Mandraguna ulah lalawara tah upami bade guguru mah kadinya nya Teteh Hanita Pare. Kang Aden Jalu hatur nuhun. Kang Nugraha Bewok oge hatur nuhun. Waalaikumsalam. Amin hatur nuhun ti serangna. Baeti Sivani, punten aki na carita teradugi ka waktu nasep. Oh, carita teradugi ka eta pangintenya. Oh, eta mah ieu ki teu acan beres wae. Terasna da dongeng mah setengah jam ka dituna mah biasa silaturahmi sesama ieu remah kok. Bernostalgia ngulang-ngulangkeun ka sono jaman radio kan sok aya atensi aya maca komen gitu nya. Wai anu teresep mangga dongeng na hungkul tos we kitu teu naon aki mah ngan kan urang teh kudu nyambung silaturahmi ngan ukur ulah ngadangukeun sareng lalajo atanapi ngadangukeun hungkulnya kada aya silaturahmi na sakedik nu mah kumargi wajib silaturahmi antara urang teh. Kang Ayah Carga Karawang teu nuhun tontonan sing jadi tuntunan amin. Teras ayah penggemar Bisarwiti deh watirnya Kang Gus Sudrajatnya janten behideung nadung amuk mohon eta si singa bodong karunya. Kang Jaya Sumpena atuh nuhun di Jakarta Timurna amin bidoana atuh nuhun pisan Teteh Intan Ramadhani oge atuh nuhun Paguron Kencana Arung kumaha nasibna Sanjaya ki badai kaluar ya episode payun Sanjaya kaluar. Kang Jek Tia Ti Priuk Antrabon oge hatur nuhun. Kang Jajang Nurjaman Singaparnana hatur nuhun. Hamdan Aja hatur nuhun hadir terasnya. Amin amin hatur nuhun pidoana. Teteh Tami Maliha oge Kang Etobli Ti Pasuruana. Kang Wawan Setiawan Ti Dubai Emirat Arabna. Kang Ade Golir Cibarusah Sindang Mulia Indahna. Kang Asep Suherman Ti Bekasina hatur nuhun amin ya rabbal alamin. Pak Iskandar Tangerang sok disebat nanti ku aki teh Pais ya teteh Pais dan aku nuka pungkur makan Pais Pais seratana Pais Kandar mohon tiap ayah komenan ku aki disebat. Kang Setia Budi oge Kang Asep Sepulo ti Cimahinya Kang Sena Edi atau nampi Kang Brata ti Sumedang Kang Asep Sepulo mati Cimahi nampi teh Rizka Oktaviani Cisompet Garut Teatur Nuhun Teteh Resti Multijayanti alias Irfan Yudianagel Raja Mandala Kang Dadan Rumandi pada larang Om Kos Ticimahina
Kang Sule nya di Singapura nana kucing sebenarnya ayah hadir Kang Ali Alun Bandar Gebang Teteh Yulinda Belia Teteh Dokter di Tasikmalaya atur nuhun Kang Chandra Priyatna ugi atur nuhun Kang Dadang Sudraja tantap meni Bandung hilapnya Tanggi Nastras ngantosan dongeng Aya Neng Dikta Waalaikumsalam di Bogornya mohon salam di akinya kasadayana orang Bogor bakat Kang Gining Ragil, atur nuhun, Wilujeng Wengi, Ayah Siti Laila, oke. TKI Bandung hadir selalu, atur nuhun pisan. Sakitu nutiasa kapihatur, akina amit mundur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warmios, caga, hancang.